Ma syaa Allah ma taqlar di akhirat kabeh gelar tina pa kuburan mencar parumpul di alam mahsyar ari ngaran mahsyar eta palataran anu rata panasna poe harita panon poe tujuh rata tejauh tujuhanana kira sapal antarana narojo kabehanana kajal magoreng amalna awak urang dirang sadan ente boga papakean ngan hayang ider-ideran neangan anu nulungan sahanu arek nulungan mun lain amal sorangan kabeh pada ngajauhan dabongan salah sorangan ya Allah gening tenyana kutan kieu karasana jalma nu gede dosana sangsara salalamina henteu aya iu-iu pikeun urang tempat nyuu tawas nangan purpakewu nguping neraka ngaguru kafir munafik ngaromong bener nabi henteu bohong ayeuna nyata katembong ngan urang nanu bedegong baheula mah teu percaya sugan teh ngan ukur beja ayeuna henteu sulaya sagala siksaan aya jeung kabeh marawa buku nulis kabeh tingkah laku serta kabeh pada ngaku ka eta eusining buku si kafir kacida heran tuluy ngucap ka pangeran nya saha ieu gambaran nu nulis ieu lembaran dosa abdi kabeh aya nu sae nu awon aya ayeuna sadaya daya sim abdi teu bisa daya gening kieu karasana jalma teu aya amalna susah di alam dunyana komo deui akhiratna ari jalma anu iman agamana kabeh Islam salirana teh cahyaan henteu kasorang siksaan kudu daeknya ibadah ka Allah nu maha murah pibekeleun di kiamat bisi panggih jintu genah mana kudu eling pisan getol taat ka pangeran supaya jadi lantaran diterima iman Islam nyakitu urang sing eling
Ka ibadah kudu tikin, keto toat sareng yakin, ka Allah Rabbul Alamin. He Allah nu maha mulia, ka anjen abdi sadaya, ibadah sakuat daya, sareng nyanggakeun pangraksa. Gusti Allah maha suci, abdi sejak pasrah diri, mugi anjen kersa nampi amal jeung ibadah abdi. Saparantos abdi terang bade sosen-sosen nyaan, ka ibadah ditekanan, ambe maut menang rohman.